guru mursyid anu pertama adalah malaikat Jibril ti Gusti Allah. Malaikat Jibril ka Kangjeng Nabi, Kangjeng Nabi ka Sayyidina Ali selain anu sejen-sejen, tergantung jurusan thariqahna. Ti Sayyidina Ali ka Sayyidina Husain, ti Sayyidina Husain turun sampailah ka almarhum ayahanda tercinta. Maka ala kadar simkuring nyaritakeun silsilah lantaran aya hiji keterangan man warrakha tarikhal auliya faka'annahu zarahu. Man warrakha ay qara'a saha jelema nu macakeun titimbang sa guru-guru para wali-wali Allah nyebutkeun ngaranna bae ge sarua jeung zarah ka para wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Jeung di mana disebut ngaran wali idza dzukiratil auliya, di mana disebut ditutur ngaran wali nazalatis sakinah, turun katentreman damai sakumaha ceuk paweha damai sejuk. Endeu kumaha teu sejukna nyebut wali lantaran di jero hatena bening bersih, eueuh pangkatan, eueuh jabatanan, eueuh duniaan, eueuh unsur-unsurna naon atuh ketika disebut ngaranna teh sedep tenang sebab eueuh duniaan. Sebut ku urang Kapolres di jero hatena aya jabatan, aya duniaan, lain Kapolres ieu Lampung ieu ge akur Dandim gitu kene, bupati leuwih-leuwih di jero hatena teh dedesekan dunia jabatan, dunia jabatan, dunia jabatan. Allahna hanya sagede kutu ge wallahu a'lam.